tok sorat cempala muka pagelaran wayang ngigakeun parawat kuraga ngajaga marwah bangsa tina seni anu mulia giri haraja nu join Yoga tahajud. Luar biasanya sok lembengeun sabna nah sia teh eta apa naon antara agama jeung budaya teh kudu silih hargaan da sidikan berdampingannya antara seni jeung agama ayeuna adan oge da moal ngeunaheun ka dengena lamun teu make seni sebalikna sok sanajan urang ayeuna keur hiburan seni tapi tetep we ari aya adan mah urang teh kudu ngahormatnya kudu ngahargaan saling menghargai waya kena geuningan atosnya aduh luar biasa abdi mah upami ngupingeun adan teh sok hayang ka masjid Pak dek naon bade ngecas HP sia mah da di masjid abdi mah aya pergi ngecas HP geuningan sareng wifi simuhun HP dicas ku abdi abdi mah tahajud atuh Pak Tieu wewengkon ka Indra Prahasta tiasa kaetang caket
ngablesatna bangsa siluman beda ti bangsa manusia sakilat hanca katigas kumangsa ieu Semar mamalihan parantos tiasa nyana layang jamu sekali musada tina panangan Yudhistira nyata dina dalih pikeun nyalametkeun kaayaan tumaritis kitu jaring carita namunnya kaleresan pisan nuju Arya Riungan nyata di Indraprasta Yudhistira Bima Arjuna nuju riung ngumpulung sadudulur barang suriga yen anu nyana layang jamus teh lain Semar anu asli margi barang dipasihkeun ieu layang jamus ngabarat katak seuri dalah langsung lumpat sakalumpat lampet teu noleh kana tincakeun teu asup di akal lajeng Bima hanjak keluar karaton dalah sami Arjuna oge nunggang kuda kayanana pikeun ngaberik Semar ka Jajaden lamun memang teu kaberik nya anjlok ka patempatan di mana Gatotkaca Semar kuda pawanaan asli Astra Jingga Udawala nuju riung mumpulung Arya Bima Raden Arjuna nafsu ngagukuduk amarah teu kawadahan nafsu lir satang gunung Tot saha eta Tot ulah Kanjeng Rama saha kula Raden aya si Semar di dinya Raden da paman aya pikir saeunaon paman daguan di dinya Tot daun awi lencabeureun di taweran lain-lain bagja diri bagja keungeung di bageuran Sanece sejak kadang aratosna tatana sayogi Kanjeng Rama yagakeun sembah pangabaktos ka hunyu Kanjeng Rama tak terima anak aing Gatotkaca aya pikir saeunaon Mar abdi kurang nyangakeun sembah pangabaktos nu pindah ka tukang Gatotkaca nu timalan pindah bobokora gerak di juru alpukeun di padalarang bobogohan jeung nu ngajuru Cisim abdi agan pangajar sia nyangakeun sembah pangabaktos ya anak enggak bapak pak tahu siap kurang ajar kalau kitu ngayakeun tindakan anu luar tidak tanggung jawab anjeun saku pawongan salaku ulun cupu Pandawa ulu pak bapak pak yang cangkeng aing geuleuh yang aduh Allahu Akbar bapak aduh pak tadi pak tadi aya naon kulan Kanjeng Rama aya naon cicing sia
kinta kincir ngahit kana payung pikir cinta pengen ngahit kanu jalan Gan nakunaon agan ieu teh nyangakeun sadaya-daya kunaon kulat kurang ajar aya naon agan mana layang jamus kalimusana mana bar layang jamus kalieun waduh Kanjeng Rama paman Raden kunaon ieu kolot kurang ajar eueuh kasopanan kalakah lumpat geus dibere layang jamus gila paman cicing katut kaca Wasmarta tadi sareng kaula paman cicing dasar turunan India dan agan ayo Akbar Bapak dan ulah ngabela dewek heula diuk delejang Bapak tadi Bapak udang goblok sia saeran dina solasi ngajengtul henteu tumamu pangeran nu welas asih Rasul panu tupning ilmu empang nuta dipalakan koreda tembong cadahna tilas urang ngogonjakan mun enjing RJP Production ketun asma sanes teu cakadana ora kusna tacan sakit sanes bae kutasana waktusna bagus dugi nayakan nu nyarengan sadaya ngiring lagu nyangkakeun kawilujengna kasadaya kaundangu gunung guntur jalana kaparapatan amit mundur bilih seueur kalepatan pipirik padamiyaga nu senggan kawirahana esturaosna kupingna saruyujeng pribadina samemeh mah ada Chandra kacibarusan ngalacot cangoan heula samemeh enjing papisah alana anu bager urang sosongan kembang eros jangan calaprak malati di sisi cai eta pilih kami tepan pamugi nek kami pepecah mah jalan kabibu mesir aku
upami abdi tos wangsul abdi tos wangsul Darmangkeun Aniangan Pongan hirup Kaleuwihan Dahan tereunjeun ukuran Sok asa bener sorangan Borondong mah ari borondong di Majalaya Saparo di kahumakeun rombongan mah ari rombongan abdi sadaya teu tiasa arudi setia danyuga Gajamping ngalang katapang di pungketan awi beli kami tepat kamu gimana Mana layang jamus kalimusana. Kurang ajar. Matak tiba reto. Nunutur panawa teh eta we aya kahayang sia mana Semar. Mar. Punten agan. Naon maksadaipun bapak di tajongan di tenggelan agan. Bapak sia nyokot layang jamus kalimusana. Teu pisan-pisan Ngaku. Hapunten Kanjeng Rama. Lawan. Sadaya-daya wasmarta tadi tetepi sareng kaula. Malihan ti kamari oge tetepi ti kaula. Tapi si Semar nyokot layang jamus numawi. Dina mangsana tadi aya aleutan ti nagara Gunung Kapitu. Saha bangsa siluman. Rek naon? Saura palainya eta nganggem layang jamus kalimusana. Ku kaula dipertahankeun malih makawon ku kaula. Tapi si Semar anu mawa bilihna ieu teh siasat jin. Bilihna ieu teh siasat setan. Aling, si aling. Ya enggak. Mundur. Waduh. Wah, ampun wah. Denge sia. Rek dipalikeun apa moal Mar? Nyangakin sadaya-daya teu wantun kulan. Jisim abdi bujeng hingga ngimpi ya, bujeng hingga nyaring teu ngimpi-ngimpi aksan kulan. Balikeun layak jamus. Hapunten kulan teu rumaos. Modar bin latang ieu. Pak! Bapak! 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 Goblok sia. Ade akang Boga bapak tukang maling, tukang ngebangsat sia. Agan demi Allah, agan. tadi kita ke mana-mana Teu rumaos, agan abdi teh teu bisa pun bapak. Maneh mah anakna moal buru ngabela nu jadi bapak sia. Sarua namun aing mah papagahan boga bapak model kitu. Bapak maneh luntati karaton bari mawa layang jamus ngabarakata seuri. Bari jeung lumpat sakalumpat lampet. Ampun agan, Kurang ajar. agan. Sadaya-daya hapunten pun bapak agan.
Sepot. Ada aya proyek ya. Sepot. Bapak maneh sarua kalakuan anak jeung maneh sepot. Ya agan ju agan abdi anu sok ulang paling magan eta ge maling hayam. Nya. Kurang ajar sia teh sepot. Di kumaha hayamna. Dibakakak agan. Saat can dibakakak kumaha. Di tangan liangna agan. Goblok. Si goblok sia teh. Gitu we. Kitu we Kang. Aduh Bapak. Rek dipikeun lah pemoal. Terumaos abdi kedah ngawangsulkeun naon. Modar. Rek balikeun apa moal? Ampun agan. Iya. Agan, ampun agan. Bapak. Bapak. Pak, Bapak. Wah sia. Aduh, agan. Bapak siap pulang baling. Cepisan. Agan meni bau kelek kieu. Loh siap. Pulang. Bapakna modar. Anakna bakal sarua modar. Ampun agan. Aduh dijekek agan. Ampun agan, Pak. Bapak. Bapak. Pak. Akang. Yes. Bapak jago. Berpasangan. Kuk. Edan sia. Paehan wae. Nyata kuat awak sesuan aing modar nyangakeun agan. Nyangapkeun kula Kang. Saepkeun mangga agan bade disik-sik didamel sae dicacak diwalang-walang nyangakeun. Ieu sia. Urang ajar modar Semar. Nyangakeun agan. Dalang ku sia. Kuku pancanaka. Pancanaka modar binatang. Ieu. Ieu linu. Asup. Tapi kalkah nyeri ku aing. Gan! Ulah gitu agan. Bapak, astagfirullahaladzim, Bapak. Ulu. Pak. Bapak. Ya. Berpasangan. Janji kokoh. Aduh, agan gede bujur sih kan. Paehan sek wae. Kuat awak sia mar nyangakeun agan. Bade di kumaha deui mangga. Mangga saepkeun kula. Upami jisim abdi lepat mangga dugi ka paehna oge. Ngan upami abdi aya dina bener. Nganu hartos sagala anu kacangking ku agan ajian jeung itu jeung ieuna senjata moal teurak ka jisim abdi. Adieu sia. Rupa nyeri tapi binatang.
dalam kusia gelang chandra kirana modar yep iya remuk sia-sira sakali tenggelan pakaramu du nah sia teh sedih tunggu 1 menit Bapak Bapak sia modar belum Bapak Pak alas ya Pak modar ayeuna sia dipaehan ku aing Pak Bapak janji kokoh kageuleun setan sia kageuleun siakan kurang ajar net waulanun kula paehan net mana layang jamus Teu pisan-pisan agan. kurang ajar sia kalakuan kolot kitu patuh teu payus munguh dianjeun Semar selaku ulun cupu Pandawa dang akang naon nyelecep ieu modar naon cenah kurang ajar tukangna goblok oh tukangna hampura ya si kurang ajar sia dipaehan teu bisa memang anjeun turunan jin Semar Nyangakeun sadaya-daya. bah pinasti kersayang tumampara Ki Semar Badranaya barang diciduhan nyata ku Raden Arjuna leungit tanpa lebih ilang tanpa krana musnahnya eta tina paningali Raden Arjuna oge Arya Bima oge Satria Gatotkaca dalah cepot tawala garing oge sami duka ka mana ieu ngarelesna Ki Semar kurang ajar bener turunan jin bener turunan setan mana si Semar ngaleungit Kang wah eta lah urang teangan si Semar nepi ka beunang deui layang jamus pan aya anakna heueuh pot ieu Nyong, bapak abah nyong. Aduh, kadarieu juragan Bima juragan Arjuna. Aduh, aing di deganana leuwih ti Bang Emong ieu euy. Wala, sumpahnya. Jadu mundur pantang ulang berjuang mulai jiran leungitna Semar tina paningali para Pandawa memang luar biasa teu aya anu nyangka bakal sapratos kitu memang di dieu Semar ulun cupu Pandawa nyumput puni dinu caang negrak berjeung teu katara batok bulu eusi madu nyata Ki Semar nepuk jukung sauyunan tak ketingkat ke depan wangunan nya di dia muncul Semar
aya di hiji leuweung luang liwung barijeng muntang kana batu sagedengeun aya tangkal anu ngajungiring seueur daun oge dahan nangis anu kacidaya Semar ngarasa prihatin gali urusan di prawasa dina rasa ieu Semar kiat namun dianggap tampolong di ciduhan ku Arjuna sedengkeun Arjuna teh anu ditutur-tutur saban dinten saban mangsa diaakot di zaman bolon prihatin galih ieu Semar Eto hamong ijeng sila di dalam kuning berbela den nirasamya ing prihatin nirasamya prihatin prihatin mana Ki Semar kuda pawan Salalilali ujang Kulan wah urusan di prawasa dewek narima di tenggelan di tajongan dewek narima ucu nampi kulan nah ari di ciduhan magus turun derajat dewek dianggap tampolong ucu eta kulan sedengkeun anjeunna teh kesatria ti zaman bolon teu boleh diogok jeung diakot ku dewek dinangna dinengna kulan ti zaman leutik dinangna dinengna diatik dididik dalah nepi ka karuhunna oge ku dewek diasuhna deuleu ucu laras kulan kieu mulang tarima ka dewek nya kulan dewek oge manusia ari sabar wae mada sidik nyeri karasana tangtos dendam mah eueuh ngan pasti ari ngageuingkeun mah kudu deuleu ucu dah eta dewek teh tiba heula kene saat can turun ke alam dunya Ismaya ngaran dewek Sang Hyang titel dewek laras kulan eueuh nu wani nyaci eueuh nu wani ngahina jajauheun kana nyiduhan neunggelan jeung najongan tetebiheun kulan tapi turun ka dunya anu eusina nafsu hunggul ucu amarah jeung sajabana aya di dunya sakabeh karanapan ku manusia komo dewek teu boga pangkat jeung jabatan rupa oge ngan sakieu-kieuna deuleu ujang bari jeung anjeunna mah hiji pangagung luhur ilmu jemar panalar sugih didikan rohani jasmani ari dewek kumaha ngegel curug we ucu eta kulan tapi yakin sok sanajan ngancikna ka jelema anu berat beunghar sugih mukti tapi tetep ari ceuli katel jeung mata pedama teu ngancik atawa teu urusan jeung gedena dunya ucu tangtos kulan di dieu pasti teu make panon hate lamun dewek make wujud ieu da moal jamuga deui ucu kalah kabeuki dihina dicacing das inget ka akang silaing kumahana nasibanana nya kulan pek teuing rek dihakan maung oge si eta mah pokona mah ikhlas memang ikhlas ada ci dewek ayeuna keur nyumput buni di nu caang tapi dewek rek leuwih nyumput deui ayeuna make cangkang anu butut dewek rek make cangkang anu alus tingalikeun deuleu ujang Ki Semar kuda bawana meremkeun socana lamai kunyam-kunyam mapatkeun mantra jajampean rapsida kapsin putunggal
mateni babahanan catur dria catur iku opat dria angen-angen sir budi cipta lan rasa langit diri anu sayati ical warna anu nyata yang ngeleknya eta satria kasep ngelempering koneng dan nirasamia salin busana nirasamia salin busana sahaya murukmu biar kadia kunang-kunangan ya kunang-kunangan ya kunang-kunang erladala deh ade kasep kaula saestu nama wujud teh kasep kanca dah kantenan kulang dina mangsa ayeuna pikeun paningali manusia panon lahir anu tangtu moal bisa ngahurmat ke hiji jelema lamun eta jelema goreng patut eueuh harta eueuh banda laras kari-kari ayeuna kaulah katempona kumaha kasep kulang gagah dah pertengtang pertengtang ieu anu bakal dipihar kaulah hayang nyaho kumaha katak rengkak Pandawa kaulah bakal nuntaskeun karaman anu datangnya eta ti nagara gunung kapitu cobi kulang sabab kaulah yakin ieu raja anu mikahayang kalayang jamus teh lain anu sejen dah tapi masih keneh dulur jeung kaula dah baraya keneh kulang dina mangsa ayeuna kula moal deui make ngaran Ismaya lain make ngaran Semar tapi ngaran kaula nya eta Bambang Kilat Buana doh eta kulang sikan hayang nyaho cikan tuh rentang-rentang ti kaanggangan saha cenah saha kada ulah euy nyumput bah dieu ade akang maneh mah nyumput di tukangan tangkal cau beli jeung hiji itu aya tuh tangkal anu gede nya duh sieun aing nyola euy sieun dijekuk aing anak dewek geuningan tuh eta mang saha kulan kadeu mang datan nirata ngademang datan nira sangat deman sewu manggulingan rana ya manggulingan rana aduh aden kasep-kasep kieu nuju naon di leuweung nya nuju naon ke leuweungan kieu kulang kaulah hayang nanya di mangga saha abdi Roberto Carlos bulan Roberto ari anu tukang Beckham Putra sumuhun salasna mah abdi teh nuju main di timnas ngelawan Irak gitu Tom Haye sumuhun tapi diudag-udag usaha diudag-udag abdi teh kulan ku dua jelema dah saha ngakeun jelungan abdi kaula apal dupi salira teh saha ngaran kaula leres ngaran kaula Bambang Kilat Buana ieu Bambang Kilat Buana bener di Mandendea kulan ti Padepokan Hormanihor ulu manihor kang nuju naon di dieu kaula teh keur linglung ka Pidangdung eta sabenerna kaula teh eling-eling geus aya di dieu ulu ngigo kitu ngigo teuing atuh memang kaula teh geus aya hareupeun nya eta batu jeung hareupeun tatangkalan anu jarangkung oge leubeut tang daunanana dah ulu nya boa saudara teh nuju diwadahkeun ulang kade nuju usum euna mah keke ulah yang nanya mang teh kunaon jiga nu reuwas kitu diudag ulang ku saha ku Pangagung saha ngaranna Pangagung ti Amarta nya
namina teh juragan Bima juragan Arjuna Loh eta. nah kunaon sedaya daya urang saresna mah pun bapa teh dipitnes fitnah kitu nya dipitnah Nah atuh. kunaon dipitnah nyaeta duka saha bangsa jin sauna teh pun bapa nyanak layang jamu muslim musada Majarkeun teh. majarkeun teh kitu da pun bapa mah teh wantun barang bawa gitu lamun lain bawa ke nama Bujang-bujang. bujang-bujang itu teh seumur hirup abdi sesarengan pun bapa terawan tuh gituan kitu ulan ieu teh Bapak mangka mana nguningakeun pun bapa teh duka ka mana ngarelesna Nya ical. leungit kitu tina paningali abdi tina paningali pun adi sadayana Nyeles we kulan. ical tanpa kerana cepuli basana Sumuhun. wa abdi dikotek-tak dina tong sampah teh aya dikotek-tak dina lacingan manggih kartu remi abdi teh Nya. lapor di papak serang teu aya Nya. sumuhun mung aya abah anom sareng ki anom hungkul Teu aya. kitu heuh kahar deuh laek ditulungan ku kaula keresa julaan tantosna Sanu teu kersa. ari abdi tanaga sakumaha anu perlu ngalawanan juragan Bima Nya. ieu dengekeun bisisan apal Bapak anjeun teh dipitnah ku bangsa jin ti nagara gunung kapitu Loh eta akang. ku kituna kumaha kulan ku kituna kaula bakal narik deui nyaeta jin sakaligus jeung rajana pikeun datang ka Marta Dah. belah mana Bima belah mana Arjuna bari ditu kulan hayu bawa kaula ka hareupeun Bima jeung Arjuna yakin di mana kaula datang ka ditu Semar kajajaden Semar mamalihan aya dirinya oh gitu sing percaya ka kaula Si percanten kulan. nuhun ulan percanten dan selira mah sakilat sebuahna ulan Ah, kilat percanten. buana heuh sakilat sebuahna we Bima nyanggakeun sadaya-daya pali ditu juragan Bima juragan Arjuna mah hayu kalau nuturkeun aduh luar biasa Boga tanaga akang. ras inget ka bapak aing deui heeh Nya. inget ka bapak maneh leres Dah. karunya teuing bere nyaho wae kitu kan ca Dah. Cobi mak nyangakeun kulan. hayang panggih jeung bapak anjeun tangtos ulan tuturkeun kaula mangga ari maneh nah teu apal ka kaula sidik-sidik Cikan sidik-sidik akang saha ieu teh? Allahu Akbar Saha? ah kamana wae atuh Saha? saha di kaula heuh nyata teuing Sugan teh nya we wawuh akang. ari sugan teh apal Sugan teh abah anom. si ieu mah sok kenal sok dekat sok akrab nyangakeun sadaya-daya ulan Awe teh pada Chandra kulan. cirina bapa maneh naon nya cirina bapa Semar pan aya dina sarungna sinjangna Nya sinjang. sampingna teh seungit kastori bener Sarung ada Chandra. juga sarung Mang Dede Duni Eta. ngan bau udur sawareh teh teh Tapak kadoro koko. alah punten kula atuh naon abdi bade ngangse naon samping naon samping selira Asa buka we blokir. maksudna ieu teh rek dibuka ku anjeun gitu rek disane dianggung mah dianggungan ku abdi bade diseusup Nya. oh gitu sumuhun nya keun sok pek ku maneh Dada Widi atuh pek punten bulan punten sanes kumaha wantun abdi teh bener nyeusup Nya cikan seusup akang. sumuhun Seu-seup akang. ulah dikenyang atuh morosot ayeuna bismillahirrahmanirrahim Udah seu-seu. Kumaha akang? kumaha cikan kuring hayang nyaho Cikan. punten ku abdi kulan Cikan ku uu. Aduh kata. Kepo. Kumaha wala? Keheula. Keheula tuh. Kumaha euy?
Nyae. Gandeng goblok sia. Jenger itu. Luar biasa. Sopi. Abdi heula. Pulang punten. Cikan akang. Kumaha? Heueuh. Cikan. Kumaha wala? Nyae. Cik. Cikan akang. Kumaha? Heueuh. Cik kuring. Kumaha? Nyae. Si akang lah. Bareng. Barang guru barang kan. Nambah pahamnya, baham aing. Sing barang kang ah. Nyae. Nah, sia teh. Papa, aduh Bapak. Ginian Bapak cek kasep. Yang hampura Bapak bager. Burat goblok. Heeh. Si teh nya Bapak, Pak. Kedah kumaha ieu teh nandanganana. Hayu giring bapaknya eta nepungan si Bima si Arjuna. Ku abdi Bapak korek juragan Bima di Bandung. Dibawa di Bandung. Aya cap Indomaret. Tuh bisa nyebat ngerunya. Jikira ini terlalu apa? Saacan anjeun nyaeta atawa kaula nepi. Nepungan Bima jeung Arjuna yakin eta siluman geus saeureun itu. Yakin. Siap Bapak percaya ke Bapak mah. Kamu subuh kieu percaya ke Bapak. Ayo ini. Rayuan kami kalaga satu satu hati. Arya Bima. Kau Raden Arjuna. Anu memang milarian Semar kaditu ka dieu teu aya di kieuna. Nyai Bambang Kilat Buana Sumbing kapayuneun Bima sareng Arjuna disapungkureunana teu aya sanes pawongan. Asra jingga udawala. Mundur pandang mulang berjuang mulang kijiran. Pangapunten. Saha. Ayo pulang. Satria Anyar Pinanggi. Datang tadi dia. Rayuan kami kalaga satu mati jalan barat kepala jadu mundur pantang mulan. Yo, aya bangsa Jin di tukang tuh. Lu ngabdieun ka aing. Mana bapak sia? Ngabdieun akang. Pangapunten. Arya teh Bima. Hai Bima. Anu tukang Arjuna. Kaula Arjuna. Satria Anyar Pinanggi saha urang saha ngaran. Sejana pangkeun ngaran kaula nyaeta Bambang Kilat Buana. Kilat Buana. Di mana anjeun Kilat Buana? Kaula teh hor manihor. Belah ditueun Ciheulang. Nya. Hor manihor. Rek naon sia datang ka dieu? Kaula apa? Yen anjeun teh neangan nyaeta Semar. Bener? Memang bener sia nempo. Kaula nempo. Mana? Ngan sacan kaula balaka naon atuh pangnana Semar make jeung cilik muntang kana pager? Nya namaksa. Maksudna kaula teh memang tadi ini ti pasantren Rada Ngidul tepungnya eta jeung hiji dusun anu tangtu. Aya hiji kolot muntang kana pager beri jeung ceurik luar biasa. Patir kula.
balilihan cek peribasana barang ditanya ku kaulah kunaon cenah diciduhan kudu jadi dundunganana bari jeung gede jasana ka urang-urang Panawa bener apa henteu Cobi lah. memang bener laun siarega bela eta teh jelema anu mawa layang jamu ka wisana ceuk saha ceuk aing naon mukina aing nempo nah bener ari tempo teh Semar lawan tak ya Dah. cenah paleun merukana ieu kilat buana ieu genre pitoi Esa heeh ini pitoy. ai dah upami ieu Markus Horizon Oh nya. nah sia teh kitu wae kalakuan teh Pede roti su. sia wani ka aing make cengalawan pangapunten Bima pangapunten urusan pangarti urusan ilmu pangawaduh kaula moal ngengken kaula moal mundur ku sasiku moal ngejat ku satu yang beas sarua ka Anjeun Arjuna kurang ajar sia aing teh pangagung di patempatan sia mah teu boga pangkat sia teu boga jabatan mending keneh teu boga pangkat jeung jabatan kari-kari anu boga pangkat jeung jabatan ge kalakah ucang angeh kalakah merawasa rakyat Tah eta kelan. bener kulan meniri hati abi Lah adigu mah kelan. wani sia ka aing naon alasan kalau teu wani ka Anjeun Arjuna Mana alasanana kelan. pedah kaula bijil ti pesantren beda jeung anjeun Dah. hasil atau tutas didikan rohani jeung jasmani kaula mah masih keneh aya di lingkup kobong tapi apa dikira kaula sieun henteu Arjuna Dah. nyage anjeun duaan hiji kesatria luhur ilmu Jembar Panalar sugih ku pangarti didikan rohani jeung jasmani kaula moal ngengken kaula moal sieun moal ditarajean ulan Mau gimir kelan lah. moal kimir hayo sama-sama Arjuna beuh urang ajar sia urang pada hayo ka dieu sia no paehan ku aing no Tahu ya mah tuh. naon sia berpasangan teh naon sia nya kan moal apal kan teu main TikTok Moal. Ada sih. sia bodar ku aing ya abdi mah tos pindah dunungan abdi mah so wantun jeung gelutna maju si aing teu wani ulah Assalamualaikum kurang ajar penlah satria Jadul mundur pantang ulang berjuang ulah ijiran bila diri do pangeran satong marah modal binatang coba ieu mati ieu ieu Arjuna teh gugah kotor gugah kurang ajar mangga sepun ieu aduh Gugah neneng sadaya-daya ampun satria dah kurang ajar sih sok dah jigir aing sok sia kurang ajar si playboy sia si loba pamajikan anak sia nyata kuat luar biasa ampun satria kurang ajar satria coba tingali adi anjeun eleh geleng ku ilmu kaula aing moal coba Bima lamun kaula make tanaga memang anjeun bedas luar biasa tapi ayeuna tengeh ku anjeun lawan leuleus anjeun
ulah nyebut bapak nya api nah ari maneh aduh atuh nuhun atuh Onti. luar biasa satria luar biasa pangarti jempe cebot awas ya cebot si gede hitut sia si gede huap sia kurang ajar sia astra jingga lulus bulu eta teh bulu irungna offset goblok sia Gitu we. mangga kayak itu naon kayak itu kurang ajar sia hayangnya oh sia celina gua aing goblok nih mau pakai fiksi agan dari reksional di bawah kayak gitu ya ulah Naon Akang? tah sirum atul euy uluh sudah kieu sirum euy Weh Akang. naon sia naon naon sia aduh cicunguk tuh euy Rada gede tuh. ya asyik kalau gue ya tuh Rada gede tuh Mang Dede. Aya teu kada cucurunganana. setan naon cenah heeh dawala kulan da kolor aya cucunguk dawala naon kulan si astra jingga Gusti nu agung si eta mah bang bawakeun dawala ke di bere udu dawala Weh asik atuh. Naon? nah kieu kan naon tuh kata wiswa kan headset goblok eta mah lepat ai manawi teh sumohon Nya paru itu. piceun ku abdi mana tuh ududna kasatria cageurkeun aing dawala agan punten sanes abdi baha kana tinimbalan agan namung ieu teh bongan agan keneh merewasa rakyat Nya. katawis ku agan palih ditu satria tuh tingali aleutan siluman katawis ku agan Tah. siluman di mana ta eta anu mitna pun bapa teh tawis ku agan saha eusina Jadu mundur pantangmu. Boleh. sia nu nyangaing ka dieu memang kaula naon goblok Dah, cobik lah. anu kudu nanya kitu mah kaula ka ajeuna nahaun make jeung nginjem wujud Semar wah apa lu mana layang jamus tuh bisa mana layang jamus mau bisa modal goblok Pinastiker sayang tumampara Durjanapati dipun jamaknya eta kukilat buana yang ngelek tuh aya sanes gedeng permoni iya tobat ampun geningan eta eusina si raja nah yang nyaho jeung ai uluh nepi ka sagede kitu luar biasa hayangnya Jadu mundur pantangmu. Berjuang mah berjuang mulai Santo mati jalma mana kembali
nepi ka sagede kitu. Iya geningan satria Pun lampah modal binatang. Anjeun bisa ngelehkeun patih aing, tapi moal bisa ngelehkeun aing. panon teh kamanakeun teh sia. Tempokeun aing teh saha modal binatang. Coba-coba hanya ayo sia. Sakarepmu aku ladeni. Iya teh. Rasakeun sia Bayu Bajra pinasti kersayang tumempara. Nyaeta Mahaprabu Durjana murka ditibanan ajian Bayu Bajra nyaeta kukilat buana jangelek seuneuan nguntap-nguntap gaya sanes ieu teh Sang Hyang Rancasan anu masing pati tumakaning perlayaku Ismaya jeung Antaga kitu numutkeun carita rasakeun binatang ieu Ismaya aing rancasan deui jeung deui kula eleh ngalawan anjeun tapi yakin dina mangsa anu bakal datang kaula bisa mateni anjeun jeung sakabeh manusia. Kula ngancik di manusiaan eueuh imanna. Kula ngancik di manusia anu henteu takwa. Anu salawasna hirup dieusi ku bohong, anu salawasna hirup dieusi ku panas hatena. Goreng pikiranna ka sasama. Ismaya aing bakal datang deui Ismaya jin sakti setan kawasa tapi moal leuwih mulia batan manusia eta cekelan kaula dina mangsa ayeuna mudah-mudahan manusia eling hirupna mudah-mudahan manusia eling kana purwadaksina purwa wiwitan daksi wekasan sakabeh kudu apal kana sarangka kudu apal kana pangbalikan kanca kaula bakal balik deui nya eta kana wujud terus aja Ocu tuh geningan dewek robah wujud sakabeh ilmu anu tumrap sakabeh ajian anu aya boh leuleusna di juragan Bima tiasa damang ucu juri geus init setan geus nyingkah kari salametna nya ucu eta kula perjuangan manusia munggu hirup di alam sabab musabab lain ukur nyaeta ngalaksanakeun ibadah kanu kagungan tapi kudu merek kahadean kasasama kasasama hirupna atuh komo deui ka Gustina nya ucu lamun urang bisa ngajen ka batur tangtuna urang ngajen kanu nyiptakeunana nya ujang
teu boleh cunuk waktu nurahayu, teu boleh datang mangsa nu sampurna. Pagelaran wayang golek giri harja dua putu dina raraga nyaeta milangkala paguyuban kelompok tani Papak Serang anu katilu tahun dicekapkeun dugi ka dieu ucu. Mudah-mudahan sadaya dipaparin kesehatan, keselamatan panjang yuswa ageng milik ageng rezekina. Amin. Mudah-mudahan urang sadaya tiasa riung mumpulung dina sanes waktosnya ujang. Hapunten anu kasuhun tina samukawis kalapatan ageng sareng alitna. Mudah-mudahan ye carita wayang lain ukur tongtonan tapi jadi tungtunannya ucu. Sasieureun sabeunyereun cag ujang. Kembang pinetik senebaran sari tutup lawang sigotaka.